Memangnya aku imut cium, apalagi kalau cemberut. Terkadang gendut meni jamut trut. Tuh kesana tuh. Iya. Terkadang kesal dibilang ngeselin. Ku bukan boneka yang tak pernah resah. Liren heula nih. Kematian. Dikeun abdi mah tiap hari Minggu teh di tagihan kematian. Borarah biaya hidup nu mahal ieu. Biaya mati oge tidak gratis ya, alias bayar. Jadi tiap hari Minggu teh ditagihan. Awas jatuh. Salam kenal juga. Mohon. Aja bayarkan air juga sekarang mah kalau nggak punya sumur tidak bayar atau iya segala bayar borarah biaya hirup biaya payah oge mayar ya nama. Anak 5 cewek semua. Itu di rumah tete neng nginep apa? 4. Apalagi kalau cemberut. Jangan kenceng-kenceng nanti jatuh. Jangan di sana. Bukan montok lagi atau ini mah bagus buat smackdown mah. Maaf aku nggak bisa pulang mah. Aduh, nggak bisa pulang cenah ieu kasihan cenah. Beakeun ongkos tiga nama ieu teu bisa pulang. Abi mah di Bandung, asli orang Bandung sumohon. Tapi aku tante mah umurnya 2 tahun lagi 40, jadi sekarang 38. Alhamdulillah 38 tahun. Atur nuhun Pariono. Ups, lehernya gede ya. Ya atuh udah gendut ya, jadi kalau gendut mah pasti beleberan. Hansen Mulia ya lain gemoy tapi gendut gemrot, lebih dari gemoy. Kalau lebih dari gemoy mah gemrot. Emang cantiknya cewek teh kudu langsing gitunya, putih, gula aja bulat pendek manis kok, tapi garam putih bersih pangset ya alias asin. Makasih. Sampurna mah rokok ieu deui, sampurna mah rokok. Kusabab di dunya mah anu sampurna buktina naon gudang garam eusina naon cing lain uyah tapi rokok. Nggak mesti pakai kasur ya, mangga lah mau pakai apa juga boleh. Boleh Ibu. Waalaikumsalam, salam kenal juga. Yeuh herang cenah bubuhan berang kene sore kene upami atos wong imanya poek-poek gitu teh asa. Kamu jangan naik di situ atuh, tuh goyang-goyang kamera ibunya tuh. Nanti kamu jatuh loh. Tuh kan goyang-goyang. Apa? Pagi goyang-goyang. Ya diem atuh. Nanti tuh kameranya jatuh kayak kemarin kameranya jatuh gak? Main lagi sama teteh Wawa tuh. Sendal abi si Wa, sendal gedean nu saking abi. Wah. Kan kamu menjadi goyang-goyang ini.
teteh wawa lari lagi. Bumi abi di Bandung ya, aslinya Bandung, Soreang Bandung pokoknya. Bagja cenah euy nu jadi salakina bagja ieu mau di kasuran, mau disimbutan cenah mah da ari anu gendut mah tipu jeung haneut cenah kitu. Sumuhun ieu kan abdi teh turunan ieu turunan Turki nya abdi teh. Turunan kiduleun kotakan. Turki mah turunan kidul ya, raras abdi mah. Aya Arab. Da abdi mah gemoy cabi cenah ieu. Memangnya aku boneka cenah. Tur nuhun. Aduh. Tong miwarang ngadeg ieu da anu gendut mah ieu beberahilan. Anu gendut mah wah. Kan itu ada di video-video loh. Berarti can nontonnya video Naci Fitri yang lagi berdiri bikin video. Itu di rumah Bunda. Berdiri. Batara salam kenal juga. Thank you yang udah kirim-kirim. Pokoknya mah produk Sunda mah moal gagal, insya Allah. Bang Aji nuju ieu we emok cabok di Golodog. Ken Dede speed miluan sok we nah atuh bae ngobrol-ngobrol mah meunang. Aya pertanyaan pasti dijawab, ari aya jawab geuneuna mah. Bor arah jalan-jalan ieu. Diuk oge eungap nu gendut mah. Mual cigana mah ngepaskeun 75 kilo pan enak 72,3 tah berarti 3 kilo 7 os deui 75 kagok lah bae bisa kintalkeun oge. Bae gede-gede awak ieu. Teu milik madang gede nuturkeun. Astagfirullahaladzim, mungkin kamu mah gila jadi goyang-goyang ah. Ngajakeun budak. Buah egang, yeuh. Lain egang rapatkeun we cenah lempang mah. Lah mun dibeki budak kami di tempo di handap mah. Masak geus ah, eueuh pasakeunana jeung nu aya we dahar ge. Bangkok cenah ieu. Ayam beureun Bangkok mah nya. Jelema oge nya rupa-rupa aya turunan Bangkok, aya turunan KT gitu nya, mun disarwakeun jeung hayam pisan telenges. Alhamdulillah berarti senang hati ieu dahar saaya-aya aya uyah belewekeun, aya tarasi belewekeun, aya naon nu aya pokona matak jadi awak jadi gede oge awak. Jadi tidak ada yang mubajir, inti nama senang pikiran. Itong loba pikiran. Apa kata orang mau bilang apa, makan aja lah. Yang penting mah sehat. Benar kan Dedes, makanya yang bener iya. Hidup mah jangan dibawa ruwet, jangan dibawa pusing. Tah eta nu matak jadi rungsing mah iya. Tah gitu ari anu awakna badag mah kuat nahan kana kanyataan. Kuat kan nya tong boroning nahan kehidupan. Nahan awak berat oge kuat gitu.
Yuswa ayeuna teh 38 tahun sakedap deui bade 40 tahun paminambehan 2 tahun deui mah kitu tah. Rohmat ngaobat gue da oyag. Diam ya, nanti kamunya jatuh. Mohon hanut dah hirup. Sok aya paribasa cenah ieu anu badag mas cenah haneut jeung hipu leres da atuh kan hirup ieu da ari lamun paeh mah tiis. Mama main. Kandel nya kandel ka era. Tebel nih, tebel malah. Dia mah teu poin atuh. Umbo. Ari indung lep teh nya sok hayang dipilueun gitu tah. Budak teh. Umbo. Kelahiran 86. Kelahiran 86. Abi Sundana ti soreang, abi mah Sundana. Sangga buana kuahnya masih banyak mereuneh. Sayur ieu. Sayur nangka kuahnya banyak dan bersantan. Gemeyak tah, gemeyak bahasa Sunda, cenanya bahasa Sunda asli gemeyak. Disebut gemeyak teh gendut, nya disebut gemeyak. Gendut cenah gede ya. Disebut gemeyak teh. Gendut. Akot. Tuh lihat tuh. Bogelet. Oh, warung lobak. Jalan Gandasari. Gandasari mah Gandasoli nya caket teh tadi. Iya, teman-temannya ibu. Ibu sama Om Sebe. Budak 5, awewe hungkul. Budak mah 5, alhamdulillah banyak. Yang paling gede umur 18 tahun, yang paling kecil ini 3 tahun teh ya. Tah. Tagosnya diam. Kamunya tuh nggak bisa diam kalau ibunya lagi. Teh diam tuh, nanti lihat. Derek. Incuan macan, can incuan. Enggak kan udah tahu kan ngomelin gimana. Kamu mah kan nggak kemana-mana, live-nya juga di depan rumah ya. Anaknya 5 guys. Yuswa mah 38 tambah nanti kalau 2 tahun lagi 40. Rinda teteh tambah gemoy, lain tambah gemoy mah gembrot. Kalau gemoy mah di bawah 60 kilo ya, ini mah di atas 70 kilo mah gembrot. Sore juga. Ih, Sangga Buana kalau udah tua mah tambah kendor, udah tua mah tambah keriput, bukannya kenceng. Sumohon seueur sapoe kitu nya. Suaminya nggak ada, lagi kerja. Salam kenal juga. Kamunya diem atuh, nanti kalau lari-lari gitu mah gimana? Mohon salam kenal juga. Kok nangis sih?